Heula anjing. Naras di ibu dah pusing cut wae atuh dak teh geura ka imah teh aing mah. Bosan aing teh hayang ngasasapu ngepel. Aya si eta hayu we ngaca da gumeulisna teh. Muntah minyayeup tepas teu woleh we didariukan da. Ai sisiran teh geura buuk teh kumpulkeun lamun buuk lumrah jeung batur buuk beureum kitu. Halusnya. Yah bujang aing mah teu resep ningalina ge. Cakapeung mah cek aing teh bulu naon mun aya buuk murag di dieu teh. Beureumnya beda jeung batur. Beda jeung batur cek aing teh teh buuk naon teu inget aing teh. Dede. Sara gerak kadua teuing. Ya, sasapu beres aing. Tinggal ngopi. Geus capek lampak wae. Heeh, beberes wae aing teh lain capek ge teu ngawaroka capek mah rapih di imah teh. Ini mirantui geuning ieu meuni kos gobregan. Ditudung aing teh. Rek tarilepan geura pakean teh gararing teh geura wadit. Eta naon kabibisan deui baseuh. Tah indung si Neng engko da teu ngawaro. Teuing si eta kumaha da aing mah. Budak da mun aya repehna cek urang mah da. Sepuan da kos di pasar cenah rame teh. Rantui meureunnan. Gobregan cek batur teh. Da ieu teh aya hujan mah biribis deui, kabiribisan baseuh deui. Naon? Pakean geus garing oge. Tah tarilepan ya tong nganalkeun we aing lah. Tah ning si Neng tadi abi geus salampah ya ulah lampah ning si Neng kan tah. Aing teh hayang nyantai teuing nu si Neng mah da hese ah tah geuning. Masih si koplok eta kopi bangun oh tolong Jadi haja mah. Tokerkeun cuma kopi. Gantian tah kurak sakeun masa kantong-kantong kan belegug sia. Boga gantian ah boga duitna. Ku aing teh diinum saeutit-saeutit da dari bahekeun.